الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد فقال المصنف رحمة الله عليه: Alhamdulillah, alhamdu utawi jenis puji lillahi ikutang tukadwe Allah alladzi tasofakang wis narima kasifatan ya Allah bil kamalati kalawan pirang-pirang kasampurnaan. Sakitu wae ngaji mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Saparantosna Syekh Muhammad Nawawi ngamulayan ieu kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Anu mana persoalan maca bismillah teh menurut ilmu fikih mah aya 5. Aya anu maca bismillah hukumna wajib. Kedua, aya maca bismillah hukumna sunnah. Katilu, aya maca bismillah hukumna haram. Kaopat, maca bismillah hukumna makruh. Kalima, maca bismillah hukumna wenang. Pas kumaha cenah ge maca bismillah ieu anu hukumanana dianggap wajib. Hiji, maca bismillah dianggap wajib menurut mazhab Syafi'iyah keur sawaktu urang maca Fatihah di jero salat. Maka berhubung rukun salat menurut mazhab Imam Syafi'i beserta madhab anu lain eta rukun sholat diantara maca Fatihah. Mangka dina Fatihah ieu jumlahanana aya 7 ayat. Nah dina 7 ayat ieu menurut Imam Syafi'i bismillah eta termasukkeun bagian daripada ayat Fatihah nomor kahiji. Hitungna ayat menurut Imam Syafi'i teh Bismillahirrahmanirrahim eta ayat kahiji. Alhamdulillahirabbil alamin ayat kadua. Ar-Rahmanirrahim ayat katilu. Maliki yaumiddin ayat kaopat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ayat kalima. Ihdinas siratal mustaqim ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin eta ayat ke-7. Mangka kersa waktu kurang salat maca bismillah dina pelebah waktu Fatihah ieu kaasupkeun wajib. Sehingga Fatihah eta kudu paseh sakabeh hurufna dimulai ba nalafaz bismillah sampaikeun ka huruf nun waladdallin. Lamun tah misalkeun dimulai alhamdu mah paseh sampaikeun kana waladdallin. Ngeun dina pelebah maca bismillahna aturan hak leutik Rahman dibaca lah hak gede eta sarua bae Fatihahna dianggap teu sah. Sebab Fatihah ti dieu dihukuman wajib bagian daripada ayat Fatihah. Bismillah ti dieu wajib bagian daripada ayat Fatihah. Menurut nyata pendapat Imam An-Sejid mah model Imam Hanafi bismillah teh lain kaasupkeun ayat Fatihah. Kumaha cara ngitungna? Menurut imam anu lain bahwa ayat kahiji alhamdulillahirabbil alamin
Ayat kedua Ar-Rahmanir-Rahim. Katilu maliki yaumiddin. Opat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalimat ihdinas siratal mustaqim. Kagenap siratal ladzina an'amta alaihim. Tah sampai dinya dianggap ayat. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Eta ayat ke-7. Maka pendapat Imam Syafi'i mah dina pelebah alaihim anu pertama eta bagusna ulah eureun siratal ladzina an'amta alaihim ghairil langsungkeun pelebah dinya. Keun Imam Syafi'i meunang pelebah dinya eureun sakedeung hiji pikeun jalma anu geus bengek maka pun si hayang menang jatah dapat dirinya isukan bengek menang esa ngajak mah cenage padahal malamun siratal ladzina an'amta alaihim kuat bahkan keur maca Fatihah misal ketemu diwasol kuat opak ayat ieu pelebah dinya dieureunnan padahal eureun dirinya teh lain wajib lain sunah ala kadar wenang eureun jalma nu bengek jeung bakalan nyaeta naon misalkeun teh mah ngahasilkeun cacatna huruf geus daripada dina ghairil maghdub eureun lebih baik dina alaihim gitu. Tah meunangnya kumaha hiji meunangna aya udzur tadi ku sebab napas pendek anu kaduana teu meunang lebih daripada satarikan napas eta euna. Jadi begitu urang maca siratal ladzina an'amta alaihim eta lain niup irung ditarik napas ka jero maksudna mah ngelas ambekan ulah sampaikan eta euy siratal ladzina an'amta alaihim munang sampai 3 kali tarikan napas eta bisa mutuskeun kana mualat Fatihah lamun mutuskeun kana runtuyan Fatihah ieu dianggap batal Fatihahna berarti otomatis batal salatna makanya Imam Syafi'i eureun dina pelebah alaihim nu pertama eta lain wajib lain sunah ala kadar wenang pikeun jalma anu napasna henteu kuat serta eureunna eta hanya satarikan napas begitu siratal ladzina an'amta alaihim ditarik tah eureun alaihim ditarik napasna pikeun nyambung ghairil maghdubi tah kitu tata cara eureun meunang ge baik keur sawaktu salat tah benang eureun dirinya ataupun keur waktu tahlil eureun dirinya maupun keur jatah keur naon bae eureun dina pelebah alaihim nu pertama madhab Syafi'iyah hukumna wenang ayeuna misalkeun lain salat kuat eta diwaso sampai 3 ayat sakaligus bahkan keur tarawih mah gagah jasa iya kana kudu kabeh diwaso pas salat maghrib mah eureun dirinya mending eureun saambekan mah sampai 3 ambekan putus mualat Fatihah batal salat awas dirinya eureun jadi tata cara eureun ge diatur alaihim tarik napas tuh lamun keluar napas tina sumut ghairil maghdubi alaihim sampai keluar kata dina niupna batal we geus kumaha tuh pelebah eureun siratal ladzina an'amta alaihim ditarik tah di urang teh ditarik begitu keluarkeun ghairil maghdubi alaihim gitu eta cara. Maka menurut Imam anu sejen mah dianggap 7 ayat tidak termasuk bismillah
tetapi pas alaihim nu pertama dianggap saayat. Tapi menurut Imam Syafi'i bismillah termasukkan ayat Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim pertama wenang eureun nisbat ka jalma anu teu sanggup puasa. Jeung deui nyaeta maca bismillah anu dihukuman wajib kadua teh ku sebab ieu bismillah dinadarkeun. Contohna mana misalkan jahe hasil maksud cek jahe keur can hasil nadar kaula lamun tah misalkan bisnis cair deuk maca bismillah sapeting 1000 kali. Nadar ngirit kana mah. Nadar ngirit. Bismillah yeuh kudu mulai. Nah, kemudian anu asalna mah ieu bismillah di luar Fatihah, di luar maca Fatihah, di hukuman bisa wenang, di hukuman bisa sunah, lamun deuk magawe bagus. Nah, kemudian ieu maca bismillah teh kurang dinadarkeun. Maka otomatis ieu bismillah hukumna jadi wajib. Kan wajibna tinggalan wajib aridi. Non wajib aridi, wajib aridi teh wa'u an hukum wajibna anyar. Ku gara-gara dinadarkeun jadi wajib. Eta ngaranna wajib aridi. Wajib. Namun misalkan terpisah daripada nyaeta Fatihah. Nah kumaha lamun nadarna kieu nadar kaula hasil maksud deuk maca surat Fatihah otomatis eta mah berikut jeung bismillah bismillahna hukuman wajib. Anu kaduana maca bismillah hukumna sunah. Mana nu sunah? Setiap urang dek ngalaksanakeun pagawean anu bagus menurut agama atawa ucapan anu bagus menurut agama mangka eta sunah dimimitian kumaca bismillahirrahmanirrahim. Atas dasar Kangjeng Rasul setiap pagawean anu dianggap bagus. Nah akhir kemudian henteu dimimitian ku ngucapkeun bismillah dianggap kurang berkah. Baik eta teh pagawean deuk dahar maca bismillah heula. Deuk minum maca bismillah heula. Deuk nyaeta hees maca bismillah heula. Deuk ngaji Quran tah deuk naon bae pagawean bagus termasuk deuk mandi. Eta sunah maca bismillah. Ngan awas ieu maca bismillah keur waktu mandi mah aya carana deui kusebab kamar mandi termasuk tempat anu kotor. Kumaha cara maca bismillah keur waktu mandi? Jalma deuk mandi aya di jero kamar mandi kondisina ge geus teu make sempak-sempak acan. Nah air kemudian dek mandi maca bismillah tidinya sunah maca bismillah. Nah kudu ngunyem doang ulah keluar suara saeutik-eutik acan ulah sampai kadenge suara jenis hurufna. Namun bismillah teh kadenge asna kadenge bina cukup ku ngunyem doang kurang di jero kamar mandi mah kusebab eta termasuk ke tempat-tempat anu dianggap kotor. Nah kumaha lamun kurang ieu bismillah di tempat kotor kos kitu dibacana bari jeung bedas. Ataupun laun ngeun kadenge nyeta suara jadi suruh dihukuman makruh ke maca bismillahna. Lamun teu boga maksud ngahinakeun. Nah kumaha lamun aya maksud ngahinakeun di jero kamar mandi maca bismillah. Tujuan nyaeta naon? Ngahinakeun bismillah. Cek baturna seula maca bismillah di kamar mandi mah makruh. Lah bismillahirrahmanirrahim sangajakeun bismillahirrahmanirrahim sangajakeun murtad mah. Kena sahadat deui.
Jadi anu nyen murtad lain maca bismillah nah tetapi maksud ngahina kenana. Sedangkan cek ulama setiap jalma ngabogaan maksud ngahinakeun salah sahiji hukum Allah, ngahinakeun salah sahiji ayat Allah, atau ngahinakeun salah sahiji nyata instruksi Allah ataupun tanda agama Allah, ya jelas hukuman dianggap kufur ataupun murtad. Lamun aya maksud ngahinakeun, kos kumaha ngahinakeunana ayat Quran dibaca make lagu dangdut, kukarasa ngeunang. Nah kemudian dengan anggapan di hatena teh bahwa ieu sarua bae lagu pikeun memperindah bacaan Quran. Eta mah sarua naplok Quran make tai. Ngan beda jenis taina naon maknawi. Atau sangaja-ngaja tempat kotor ku urang ditulisan ayat Quran geus nyaho ieu mah kulit bedul. Ditulisan bismillah dianggap jimat. Jelas eta mah terang-terangan ngahinakeun ayat ditunda di tempat kotor. Geus nyaho dina surat undang aya bismillahan. Bahkan nyana ge nyaho lamun bismillah di urang ayat Quran eta kudu dicopot simpen atawa dibeulem urang albuna digesek make dapaleun deui. Sehingga teu ngabentuk arang. Copot undanganana saekeun pelemah eta bismillah beulem ku korek beulem albuna tunda dapat digesek hancur jeung babanya geus ngalebur Quran. Nah ieu mah sangat cek urang teh ya bismillah ajenting lah geus umum ieu zaman era mah kos kitu cek hatena murtad teh ulah apa. Nah karena tadi bahwa bismillah madhab Imam Syafi'i dianggap bagian daripada saayat daripada Fatihah. Sedangkan Fatihah termasuk ayat Al-Quran jalma ngahinakeun bismillah sarua jeung ngahinakeun Al-Quran hukum manana. Atawa ieu mah jelema sangaja-ngaja ngahinakeun masjid. Geus nyaho eta calana budak aya ompol ditunda disampaikeun di pagar masjid kubur. Atawa geus nyaho puguh ieu jelema misalkeun teh mah boga hadas gede can mandi junub jaga berangan. Aya informasi pembagian THR di masjid sin teu kabere. Padahal mah nyana nyaho jalma boga junub haram asup ka masjid. Cek nyana teh dina hadena menang lah yang sakedeung doang ieu. Sagedeung teh kebal atuh haram bae lah dimenang-menangkeun. Nah nganggap menang manehna jalma boga junub keur head di jero masjid kubur sama we. Nah sebabna dikarenakan masalah haramna jalma boga junub cicing di jero masjid ieu geus mujma'un alaih geus di ijma ulama kan. Sedangkan cek kaul Imam Syafi'i mukhaliful ijma kufrun. Jalma anu ingkar kana ijma ulama dianggap kufur. Omo bae jeung sangaja mah ngadang di jero masjid dianggap beunang murtad jasa istiqra syahadat bae. Jadi balik dangdut kalau tidak ada secara bahaya tadi. Nah, lu dimaksud teh lain nabehanana, lain kakendanganana, jeung ngahina keunana kana salah sahiji agama Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Quran nganyatakeun al masjidu ussisa lil muttaqin, masjid dibuat dibentuk khusus peruntukanana pikeun peribadahan. Nu dimaksud sholat jeung iktikaf. Selain sholat jeung iktikaf model ngaji bae di masjid mah kurang bagus, terkecuali guruna sanggup ngajaga najis subuhna jamaah nu asup ka jero masjid. Kadua sanggup ngajamin teu boga hadas gede na jamaah di jero masjid. Ngaji di masjid aya jamaah mandi juduna teu sah, guruna tanggung jawab dah kana dorakan.
Namun sebabna karena haram nu boga junub ngaji masjid geus kumaha kudu nambah masjid aya majelis, aya misalkan naon bae tamah teh ngaji ye. Beusi urang dek ngaji ka masjid, jang nyelametkeun awak urang bae, sahkeunlah mandi junub urang supaya sah di masjid, dek asup ka masjid baik saukur kumpulan ataupun saukur nyetah iktikaf ataupun saukur musyawarah sing hade jagaan tah gampang suku ulah sampai najis samemeh asup ka jero masjid termasuk masjid tangga pikeun naik ka masjid maka sendal ulah naik kana tangga cukup dikericikan cai bae. Nah tadi lamun sangaja-ngaja nganggap biasa dihukuman kufur karena geus ngahinakeun anak dari maksud. Nah kumaha lamun misalkan cenah ge ieu maca bismillah anu dihukumana sunnah dina samemeh ngalaksanakeun pagawean. Ieu mah begitu geus pertengahan pagawean atawa pagawean geus beres. Maka kumaha ieu kausunahan maca bismillah nah tetap berlaku kasunahan maca bismillah sekalipun geus aya di pertengahan pagawean. Tetapi lapan bismillah nah teh beda jeung bismillah anu mimiti. Lamun dek dahar memeh dahar maca bismillahirrahmanirrahim. Nah kemudian imam geus meunang 4 huwab atawa 5 huwab kakarak inget cara maca bismillah horengan ieu teu naon eta urang maca bismillah dirinya melalui kalimat bismillahi awwalahu wa akhirahu. Bismillahi awwalahu wa akhirahu. Atau imam geus beres daharna bahkan geus turap ieu mah. Oh, teu maca bismillah. Geus begitu mantas turap atuh baca bismillahirrahmanirrahim sambung ku alhamdulillah eta mah. Jadi bismillah ngagantian awal pagawean, alhamdulillah mah emang tempatna setiap beres pagawean sunnah ditungtungan mengucapkan alhamdulillah sebagai tanda syukur urang geus beres ngalaksanakeun ieu pagawean. Eta hukumanana sunnah baik hendak di awal maupun hendak di pertengahan pagawean ataupun nyetah di tungtungna pagawean eta terjadi masalah ngeun beda kadarna. Cuma kadarna lamun maca bismillah dina awal pagawean mah 100% ganjaran sunahna. Lamun di pertengahan pagawean mah 50% kadar sunah. Lamun geus terap mah tadi 25%, lumayan daripada nu tilo. Lumayan 25 ge. Dikumpulkeun mah 2 kali jadi gocap. Eta sunah kan. Anu katiluna maca bismillah teh di hukuman haram. Pas kumaha maca bismillah haram? Setiap-tiap kita jalma maca bismillah dek ngalakukeun pagawean anu dilarang ku agama. Dek maling bismillah heula cenah supaya berkah. Allah. Berkah maling. Legung tuh. Atawa cenah misalkan di jelema bisa minggu main eleh malu cobain bismillah sugan bae ada sahabat. Bahkan dibuat kita gugus sana ya siapa pemain hayang menang mah memeh main maca bismillah ulah ambekan dititah di kuburuna ya dan ngocok baca bismillah tuh atau tetap etama bismillah di hukuman haram hukuman haram ataupun misalkan dikalaksanakeun zina naon bae tambah pagawean setiap pagawean anu dianggap haram menurut agama diawali ku bismillah otomatis ieu maca bismillah nah haram. Ataupun nyetah ucapan contohna jalma misalkan dek ngahasud
pokoknya aing bebeja lah kasanu ya dek ngajorek-jorekkeun batur atau dek fitnah batur supaya kapercaya maca bismillah aku sakoe ucapan maupun pagawean nu dianggap haram ka agama dimimitian ku bismillah ieu maca bismillah na jatuh kana haramna utak teu koyit mah deui anu kaopatna aya maca bismillah makruh setiap dek ngalaksanakeun pagawean makruh cek agama di hukuman maca bismillah nage makruh dek ngopi bismillahirrahmanirrahim berhubung kiai misalkan jamaah dek naon deui sunan ka ngopi maca bismillah makruh eta mah dek nyot rokok misalkan bismillah geus ulah kamah teu bismillah ataupun misalkan nyata naon dek di kamar mandi dek di jero WC tempat-tempat kotor keur waktu awak urang babalokon ge pun najis eta maca bismillah makruh urang keur nau empang dina awak urang teh loba cai empang nyata naon najis hukumanana maca bismillah nah makruh supaya ulah makruh carana maca bismillah cukup ngunyem doang bibir ataupun dina hate sarua jeung kondisi keur di kamar mandi keur sewaktu urang nyata kondisi satarajang keur kondisi urang di tempat-tempat najis maca bismillah menang hukumna tetapi ulah ngaluarkeun suara jeung saukur ngunyem lagi tadi dek ngopi beusi hayang mamaca bismillah atau baca bismillah nah ngeun ulah kaluar suara dina sumur cukup ngunyem bae atawa dekakan jengkol atawa dekakan peuteuy aya nu nanya ulah cenah nek dahar pan maca sunah maca bismillah heueuh ngeun gula dahar jeung jengkol kumaha eta bisa jadi makruh teu jawabna kumaha nu pertama dihakana we mah bismillahirrahmanirrahim lain kejo jengkol heula digugut makruh mah tuh berarti eta bismillah ngakan jengkol nah ieu mah kumaha bismillahirrahmanirrahim kejo sarua geus digaya kejo jengkol nyusul aduh teu makruh eta bismillah karena pertama anu didaharna teh adalah kejo lain jengkol. Tapi lamun misalkan nyata nu pertama digaya jengkol mah otomatis bismillah jadi makruh begitu. Terus bertanyakan panjenengan dahar sunah maca bismillah sunah gadang jeung jengkol aku gitu. Kumaha nu pertama di daharna bae lamun geus bismillah ngadar jengkol heula atuh makruh. Lamun daharna kejo heula sarua jengkol nyusul atau tetap terjadi makruh eta bismillah menguji naon anu pertama kali di daharna urang. Aya deui eta maca bismillah wenang nu kalimana. Tos kumaha maca bismillah wenang? Seperti ieu maca bismillah teh henteu aya tetapi bismillah dijadikeun wiridan. Ajelma ngawaitkeun bismillah 786 kali bikin setiap maksud non baik anu dipikah hayang dunia maupun akhirat. Nah iya maca bismillah ataupun ngawin bismillah lukman wenang dek ngawin sabodo dek terbaik jadi masalah. Maka atas dasar itu iya hukum maca bismillah teh terbagi kana 5 bagian tergantung pagawean anak baik. Lamun pagawean wajib maca bismillah wajib itu baik ingatkeun anak. Lamun pagawean sunah atau nang maca bismillah sunah. Lamun pagawean haram maca bismillah na haram. Pagawean makruh maca bismillah na makruh ataupun nyata maca bismillah wenang anu ka-5. Cek sebahagiana ayat cenah maca bismillah hukum kagenap khilaful aula. Nah khilaful aula dina istilah usul fikih termasukkan bagian daripada hukum. Nah khilaful aula cek utama keluar daripada keutamaan. Padahal tadi sakumaha lamun maca bismillah samemeh dahar eta sunah.
100%. Atau maca bismillah di pertengahan dahar eta ge sunah keneh lain 50%. Imam geus dahar geus nginum karak maca bismillah niat ngaganti bismillah memeh dahar eta khilaful aula karena keluar daripada ketentuan anu utama kaula. Nah sabaran selesai musonif bismillah ditindaklanjuti ku maca alhamdulillah. Maka cek Kangjeng Nabi setiap hiji pagawean bagus teu dimimitian ku ngucapkeun alhamdulillah eta ge sarua bae kurang berkah. Maka ieu dua hadis ulama dipertanyakeun cek hiji hadis setiap pagawean bagus kuduna dimimitian ku bismillah. Cek hadis anu hiji deui setiap pagawean bagus kudu dimimitian ku alhamdulillah. Nah ieu di antara dua hadis anu beda jenisna, beda parentahanana mana anu kurang kudu dipake. Ieu saduana teh kudu dipake urang ngan aya anu umum, aya anu khusus. Lamun ngamulayan eta perkara ku bismillah ieu mah umum, deuk ucapan ke, deuk pagawean ke anu hukumna bagus sunnah dimimitian ku bismillah. Deuk ngadoa mimiti bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Sunnah kan? Sehingga ieu bismillah mah disebutna ibtidah hakiki. Jadi bahwa mengawali suatu pekerjaan hakikat hukum sabenerna kudu bismillah baik ieu pagawean maupun ucapan. Lamun misalkan ieu anu sifatna ucapan sunah dimimitian ku alhamdulillah model jalma deuk caramah deuk pidato maupun deuk sambutan non baik. Nah ieu mah sunah dimimitian ku alhamdulillah. Maka dua hadis saduana gesah tetapi beda fungsi. Alhamdulillah mah khusus pikeun mengawali nyaeta suatu bahasa, suatu ucapan baik doa maupun khutbah maupun lain. Ari bismillah mah umum deuk kana pagawean maupun ucapan. Dina lebih kautamaanana keur sewaktu nyata doa mah bismillah na jojong alhamdulillah na jojong. Bahkan cenah ge cek Kangjeng Nabi setiap doa anu kurang dibaca teu dimimitian ku ngaran puji teu maca alhamdulillah paling pendek. Maka sakumaha bagusna eta doa ku Gusti Allah tetep ditolak bae. Maka sunnah setiap doa make puji heula ang pendek-pendek na puji alhamdulillah menurut fuqaha. Pang sampurna na puji adalah puji anu pernah dibaca ku Kangjeng Nabi Adam alaihissalam. Kalimatna alhamdulillahi rabbil alamin hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kulli halin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Hamdan yuwafi wa yukafi ulah sok wa yukafi nya wa yukafi sok ngadoa beli ngadoa hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi ulah wa yukafi bagusnya wa yukafi mazidah. Etalah puji anu paling terbaik anu pernah diucapkeun ku Kangjeng Nabi Adam alaihissalam. Bahkan persoalan tina puji ieu termasukkeun doa di jero nyulatkeun mayit teh sunah puji heulaana. Deuk maca shalawat ka Kangjeng Nabi samantas takbir anu kadua. Eta sunah kudu muji heula. Allahu akbar. Alhamdulillahirabbil alamin.
minimal sakitu tak karak Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad terus bila alamina innaka hamidum majid karak tidnya doa umum Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimat al ahyin wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin dina samantas takbir kadua dina samantas takbir kadua ge nyolat jenazah intinya sunah muji heula Allahu akbar alhamdulillahirabbil alamin minimal sakitu terus kitu sholawat deui Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad minimal sakitu karak Allahumma ighfir lahu warhamhu doa khusus karena cekan di Nabi tadi kullu amrin dibala yudau fihi bilhamdalah bahwa aktok sarwa baik setiap ucapan anu dianggap bagus sedangkan ucapan anu dianggap bagus adalah non wiridan doa terus non deui maca Quran tanpa dimikian punya eta muji ka Gusti Allah eta dianggap kurang berkah. Kumaha maksud muji dirinya urang teu sewaktu urang beres ngalaksanakeun hiji pagawean tas dahar mantas minum dirinya sunah muji alhamdulillahilladzi at'amana wa saqona wa ja'alana minas sholihin muji samantas dahar samantas dahar alhamdulillah asa kabeh pujillah pikeun Allah at'amana anu parantos mere nyatu ka kaula wa saqona geus mere nginum ka kaula wa ja'alana jeung mugi Gusti ngajadikeun kami jeung keluarga kami ye minas sholihin termasuk jelema anu saleh. Ieu doa bagus biasa mantas dahar. Sapam dahar sampai 3 kali aku 3 kali ngadoa. Sampai dahar 5 kali aku doa 3 kali. Saminggu ge jadi jelema saleh wa ja'alana minas sholihin. Saleh terus. Ayo kemudian sangkaluar di WC muji kene non coba muji tidak karena iya tokai lalu di jero beuteung teu kaluar mulak jadi gas dikaluarkeun kurang hampang narik napas ge lega keluar di WC aya pujina alhamdulillahilladzi adhaba anniyal adha wa afani alhamdulillah jenis puji alhamdulillahilladzi pikeun Gusti Allah adhaba anu parantos ngaleungitkeun ti awak kaula al ada kana sakabeh bahan dipanyakiteun al ada teh bahan panyakit anu ngaranna tokai wa apani jeung we Gusti ngahampura kana sakabeh kasalahan kaula kasalahan di mana tah ieu tokai nu kaluar di awak urang hasil kadahar haram apa halal eta kasalahanna dan kalau dibaca gue lagi sarwa bae yakinlah dilog mata saya geus aya pujina ka pujina alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusur puji keneh eta tuh karena tadi setiap samantas kurang ngalakukeun hiji pagawean anu dianggap bagus sunah ngucapkeun kalimat puji sebagai tanda syukurna urang ka Gusti Allah geus bisa ngalaksanakeun hiji pagawean ataupun geus bisa salamet tina hiji marah bahaya ataupun geus bisa nuntaskeun kana hiji tugas naon bae tamah dinyiapkeun syukur karena nikmat anu datang ka awak urang narima rezeki alhamdulillah nyakeun syukur udah guys alhamdulillahilladzi sakabeh puji pikeun Allah ahyana anu parantos ngahirupkeun deui ka kaula ieu bada ma'ama kana samantas kaula maot teu saeutik jelema hees teu udang deui kabeneran awak urang mah begitu hees udang atuh ajar bae puji ge alhamdulillahilladzi ahyana sakabeh puji pikeun Allah anu parantos ngahirupkeun kami deui ba'da amatana samantas dipaehkeun berupa hees teh wa ilaihin nusyur jeung hanya balilah ka Allah urang bakal dibalikeun deui ieu tah puji-puji nu kitu sunah gitu
Sehingga ia telah mengucapkan kalimat alhamdulillah dina setiap samantas nyata ngalaksanakeun pagawean anu bagus hate ngamaksud syukur ka Gusti Allah atas karunia nikmat atawa atas dasar beresna pagawean atawa atas dasar bisa nganggeuskeun hiji tugas. Maka ieu jelema teh ku Gusti Allah digolongkeun jelema-jelema sholihin terhindar dari munafik. Kan sebabna karena jelema anu selalu muji ka Allah samantas narima nikmat eta hanya jelema-jelema anu soleh nu dikersakkeun ku Gusti Allah. Adapun jelema anu geus dibere nikmat ku Gusti Allah boro-boro nyeta ku syukur kana nikmatna alhamdulillah henteu ieu dihukuman ku Gusti Allah jalma-jalma anu munafik teu nganggap kana ayana nikmat ti Gusti Allah. Komo bari jeung rutin samanta salat subhanallah 33 niatkeun muji ka Gusti Allah. Alhamdulillah 33 niatkeun muji ka Gusti Allah. Allahu akbar 33 niat ngagungkeun Gusti Allah. Maka dijamin eta jalma maot husnul khotimah mawa iman Islam. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisu lan utawi kang kaping telune al aqlu iku berakal. Wala tajibu mangkaurana wajib ya sholat ala majnunin ingatase wong edan. Wa qauluhu lan utawi pangandikane musonib tegese lapad wa huwa hadut taklifi wa huwa lan utawi ya majnun hadut taklifi iku batase pamerdi. Sakitun iku kang gugur fi ba'di nusakhil mati ing dalam setengah pirang-pirang taunadan kitab mata. Wa sholawatul masnunatulan utai pirang-pirang sholat kang den sunahaken khamsun iku 5. Al-idani sawiji sholat riyaya roro. Ae sholat Idul Fitri tegese sholat Idul Fitri wa Idul Adha lan sholat Idul Adha atau raya kurban. Ari syarat wajibna ngalaksanakeun kana sholat teh 3 perkara. Mangka lamun jalma can kasipatan ku 3 perkara ieu otomatis ieu jelma sanajan geus aya kumisan tetep salatna can wajib. Hiji syarat wajib ngalaksanakeun salat teh kudu beragama Islam. Mangka teu sah jalma ngalaksanakeun salat lamun lain Islam. Baik lain Islam naku sebabnya teh kafir, beragama Nasrani, beragama Yahudi, beragama Majusi, atau dihukuman murtad ku Gusti Allah atau musyrik ku Gusti Allah. Salat sanajan fasih sanajan sah tetep eta teu sah bae salatna. Naon sebabna bisa teu sah? Ku sebab aya penghalang anu ngajadikeun salat eta teu wajib nyaeta kakufuran nu aya dina awakna. Maka wajib setiap jelma ngajaga memelihara nungaran iman ulah sampai jadi kufur, ulah sampai jadi musyrik, ulah sampai jadi murtad karena bahaya kena eta tengesahkeun kana peribadahan Tuhan. Mending lamun urang kukurna sadar bisa buru-buru ngucapkeun 2 kalimat syahadat deui. Lamun teu sadar ngarasa aman bae. Cek batur sia ngabuka aurat bae lain tutupan tabuja mending herang. Wah di mana mah sarua geus biasa zaman ayeuna mah. Ngomong kitu teh geus biasa deui tuh di lembur batu kos kieu kabeh. Dan pun mah ditutup kongong kain bola mah.
atuh geus dianggap biasa kubur nyana teu ngarasa geus ngamenangkeun barang haram. Terus sholat, eta sholat tu tadi wajib dikodok, engkena kenanya geus dianggap kubur tuh. Sebab naon? Sebab syarat sah sholat kudu beragama Islam. Syarat nak beragama Islam teh kudu iman, lamun teu iman alternatifna salah saeuti tilu. Sebagai kafir bisa, sebagai musyrik bisa, sebagai murtad bisa, pilih bae tanah hayangna. Kadua syarat wajibna sholat teh nyaeta kudu geus baleg. Disebutkeun kamari bahwa batasan-batasanana mun lalaki nyaeta ciri khususna teh geus ngaluarkeun nyaeta calon camat sperma. Lamun misalkeun awewe ciri khususna eta head. Lamun ciri umumna nyaeta naon? Umur 15 tahun lalaki maupun awewe, baik encan head maupun geus ngaluarkeun calon camat maupun nyaeta geus umur 15 tahun eta dihukuman balik, berarti geus wajib sholat. Nah kumaha lamun ieu mancan balik tetapi geus dihukuman tamis, geus pinter, dahar geus bisa sorangan, pinter di dieu teh. Minum bisa sorangan, ngisang bisa sorangan, make baju geus bisa sorangan. Tetapi can balik mangkaya salat can wajib. Hukumanana. Atas dasar can wajib, kumaha salatna jatuhna kana sunnah. Lamun seandaina sholatna sah, maka otomatis eta sholatna dihukuman karena sunnah, lain karena wajib. Tetapi lamun misalkan ieu budak geus dianggap tamis mah sekalipun sunnah ngalaksanakeun sholat geus wajib ka ibuna maupun ka bapana kudu marentah. Ku nyata salah saurang anu hukum marentahna teh wajib kifayah. Kumaha wajib kifayahna? Lamun bapakna nitah, makna teu tetep gugur kewajiban, makna jadi teu doraka. Lamun misalkeun ieu mah makna nitah, bapakna teu, atuh tetep bapakna teu doraka. Bapakna nitah, makna ge nitah, maka sama-sama gugur kewajiban, sama-sama menang ganjaran. Teu aya bedana jeung ngajawab salam. Jalma misalkan uluk salam, jalma lobaan, dijawab ku saurang, gugur eta kewajiban fardu kifayah. Ngeun anu ngajawab menang ganjaran, nu teu ngajawaban teu meunang, mun sakitu. Gitu. Karena fardu kifayah geus kitu tah. Nyolatkeun mayit fardu kifayah. Saurang nu nyolatkeun anu sejen haran teu gugur dorakaan sejen. Nah kumaha mun dua-duana indungna teu nitah, bapakna ge teu nitah, mangka anu sakabeh pangeussi imah eta kana doraka, kana masuk makolo teh kalau karena fardu kifayah cek tarifna tidak fa'al ba'du sakabeh hal bakin. Lamun salah seorang aya nu ngalakukeun, aya nu marentah gugur kaulna, lamun eueuh saurang urang acan bapakna teu nitah, indungna teu nitah, tetep eta doraka kabeh hukumanana. Lamun ieu budak naon geus mencapai kana tamis, ngeun can balik tuh. Sehingga di urang aya jalma geus umur 7 tahun. Soalnya itu aja tinggal mah antepkeun can balik ieu. Salat namanya can wajib bener memang ge ieu budak can wajib salat. Geus indung bapana mah wajib nitah. Terkadang sok salah urang teh. Da budak tah dina salat misalkan hajin nya mah ulah wajib nitah can balik ieu. Sedangkan budak nama can wajib salat, ngeun wali wajib marentah. Itu dimaksudnya wajib marentah na indung maupun bapak kanu jadi anak
lamun ibu budak geus tamis geus bisa dahar sorangan minum sorangan pakai baju sorangan gencan balik indung maupun bapakna wajib ditah budak sama kan wajib sholat dan wajib merentahkan. Nah kumaha lamun misalkan teh aman geus nyampekeun umur 10 tahun kene yudrobani digebuk dengan cara ngagebuk ulah sampai nu ngabahayakeun teu nimbulkeun cidra dina anggota badan. Namun misalkan teh digebuk bagian matana bersih ngajadikeun lamun ulah haram deui. Namun digebuk misalkan teh mah dina bagian sumutan dicabok misalkan teh bersih penyon ulah. Lalu disidruk, malah disidruk mah naon yang penting mau nimbulkeun cacat karena anggota badan. Sekalipun menimbulkan cacat dan sekalipun bedas dan menimbulkan cacat karena anggota badan jadi masalah. Modal digebuk dampal sukuna, dampal leungeun. Cara yang sabedas tanaga ngomong dampal suku, dampal leungeun moal nimbulkeun cacat jadi masalah. Nah, kemarin sampai nimbulkeun cacat, begitu ditarik kurang tilina sampai ke kasoek atau haram deui tah. Bedas aman. Kumaha teh lagi jeung urang macan pernah nita sholat sampai ka kitu, berarti eta kudu dilakukeun ayeuna. Ieu arangan geus misan maka malihan deui. Wajib tak dira waktuna keur sawaktu budak umur 10 tahun. Sewaktu anak can balik ngeun geus berusia 10 tahun apabila dititah untuk ngalaksanakan sholat eta hukum ngebukna wajib. Ulah can pernah ngebuk gerokeun ayeuna gebuk damal sukuna ataupun sindrik cilina getok huluna niat ngagantian hukum wajib ngagebuk sewaktu umur 10 tahun. Kumaha sabur mah urang tetep doraka berarti urang can ngagebuk anak nitah sholat. Kumaha hukumna? Di hukuman can pernah ngadidik karena masalah sholat tetap doraka baikna. Pasali soal aklu anu katiluna syarat wajib sholat teh kudu berakal. Kumaha maksud berakal di dieu jelema kondisina cager akalna henteu edan lain keur hees lain ku sebab nyetah mabok. Maka cek para ulama as-sholatu wajibun ala kulli mukallafin madama akluhu sabitan. Sholat diwajibkan ke setiap jelema Islam laki maupun awewe selama masih keneh ngabogaan akal sehat. Sekalipun kondisi fisik mah geus teu bisa nangtung, sholat tetep wajib. Teu bisa diuk tetap bae wajib dengan catatan akal sehatna masih keneh aya. Masih keneh eta cantikun. Nah kumaha lamun ieu jelema teh edan. Jelema misalkan edan mangkakeun kondisi edan eta salat dianggap teu wajib. Sehingga ya nama bebas. Ngadengi adan, atuh jojong bae nya seserian. Kalau lagi edan, ngadengi sholat, atuh jojong bae ngobrol, langsung edan karena pantes bae. Dia begitu dalam gitu, jelema jelek sholat, misalkan kalau terawat, atuh kajen tadi wajar bae kan ieu. Sebab lamun teu edan mah izin, lamun teu edan mah izin. Sedangkan anu terbuka keisi mah hanya rumah edan. Atau tenaga lain edan dimaksud sebab hilang akal, sebab minuman. Misalkan dia mah faktor kesengajaan, faktornya tidak sengaja. Misalkan jam tengah 12 ngegelas kesina hideung sugan teh mah kopi diinum sampai ke kabeak. Orang misalkan kucing hitam minum, begitu minum mana terlilir tuh ngacaprak ke para rugu sampai ke jam 4 lewat Bogor tuh
Tapi eueuh unsur kesengajaan minumna ieu sarua bae dihukuman teu wajib. Teu wajib. Nah kumaha raya unsur kesengajaan padahal manyana ge nyaho bahwa eta eusina kucing hitam diinum bae sengaja tetep eta mah wajib bae. Wajib bae. Atawa misalkan dia mah jalma hilang akal ku sebab pingsan. Jaet misalkan tema tengah 12 pingsan terus pingsan sampailah jam 4 pan diaku waktu dohor eta keur selama pingsan tadi itu wajib sholat lamunnya sadar setengah 3 atau wajib deui sholat maka mesti pingsan tanya doa kene jadi lamun cek eta doa kene pingsan deui dohor sayang atuh hilang akal kita atau sebab sarua harus hilang akal anu unsur kesengajaan tentara mana ieu jelma biasa nama lamun jam sabaraha bae ge pasti jam 5 udah disebutnya nama ima tumben mah jam 9 udang jam 8 berarti kan teu subuh tak ke kondisi tersebut ke kondisi tadi wajib sholat sebabna dikarenakannya teh ke kondisi udur hilang akal kumaha lamun nyana tersempat hudang deui begitu jam 7 kelewat paeh tak subuh nu eta dianggap teu doraka eta jelema maksudna kita wasil subuh nu eta dianggap teu doraka ku sebab ninggalkeun salatna kondisi teu berakal kondisi maka cek Kangjeng Nabi dina hadis bahwa lauhil mahfuz teu nuliskeun ganjaran maupun kesalahan 3 golongan hiji moal bakal dituliskeun di doraka nah hiji budak leutik lamun can balik kumaha dituliskeunana dituliskeun dorakana budak can balik dina tanggung jawab indung bapakna budak leutik misalkan teh macan balik air kemudian ngajurkeun imah batur tetep di budak leutik teu doraka anu wajib doraka anu wajib ngaganti walina indung bapakna ieu lah budak leutik can ngabogaan hak tanggung jawab jeung kewajiban sampai ke kabalik kadua anu teu dituliskeun amal perbuatan teh jelema keur hees sampai kana hudang jelema misalkeun teh mah keur hees nah akhir kemudian migo pas migo di jero migo na ngomong ceknya salat mah teu wajib puasa mah teu wajib lamun jelema normal mah ngomong pas kitu jaga puput mah keur hees tah ieu omongan dianggap bahkan dari hukum nasional karena kondisinya terhilang akal. Nah kemudian dia jelma setengah 12 dohor akhir kemudian hudang jam 4 talamunnya na hudang atau dohor wajib deui dengan cara kodok gitu maksudnya terkecuali lamun bungodan begitu setengah 12 wae ulah udang deui sampai nyampe ka panggih jeung mungkar nakir. Teu wajib teh mah. Begitu. Jadi lamun ngodoan wae nanggeus CS ulah udang gitu. Wae lamun udang wajib itu wajib ge keur waktu HS na awas ya. Ulah dianggap wae mah HS aja teu wajib salat. Bae gitu. Keur kondisi salat teu wajib. Sholat karena kondisi lan akal apabila hudang maka hukum wajib kembali deui maka wajib ka jelema anu neueuh jelema hees waktu sholat tereh beak eta wajib ngudangkeun lamun waktu sholat tereh beak kumaha lamun ieu macan beak jelema hees jeung sakahiji hees ulah waka diudangkeun waktu sinya nangis boga niatan yang penting nyana tengah 2 biasa nangis nah besi gitu ngaganggu istirahat batuk tuh mana nih keren tidak dohor keren ulang tuh nah kumaha mah jelema jaga senjata biasa jangan ngalamun
Johor pasti hudang-hudang, gebrak agama. Karena bakal aya kemungkinan ninggalkeun sholat fardu. Atawa jelema anu hees bakal ngaganggu persolatan umum. Sholat di masjid hees di pamimbaran. Udangkeun eta mah kena pindah ka tukang maksudna ngaganggu peribadahan batur. Atau sebab malam cenah ge edanna ieu kadang-kadang misalkan sajam edan sajam cager mangkalamun palamun nya pas pelebah cager manggihan karena waktu sholat makanya wajib sholat. Contoh misalkan jahit jam 11 edan terus jam 12 sampai di cager yakin makanya jam 2 edan dia buru-buru sholat karena menggunakan cager. Nah, sekalipun waktu anu dipanggihan ku jelema edan teh cukup bikin 4 rakaat dan sholat secara singkat wajibnya sholat. Contohnya begitu cager jam 3 kurang 10 menit sadarnya nah mas ciri sadarna jelema edan ciri sadarna jelema edan hiji boga ka isin ka batur jelema kasurupan isin sadar karena edan kan isin teh gerbang nomor ke-7 pintu paling hareup dina lapisan iman. Kalau isin geus leungit iman bakal dipaling bisa kan. Jelema edan sanajan tampang kumal dicabut ka isin ku Gusti Allah maka biasa bae. Kamu jangan cager timbul rasa isin kami ai cuma kami isin ama tangga dicager di kasar kan serupa geus cager bege isin baca tapi terus buka kayak isin edan gitu guys ulu waktu sholat terisin ka batur edan gitu geus gampang bohong. Wahdar lan wadi sira aidon halem maning min akli wiril halal saking mangan saliyane kang halal fa inna akla wiril halali mangka satri mangan saliyane kang halal yukosi iku ngaatos akan ya ukul alqolba ing ati wa yudlimuhu lan metengakan ya akli gwel halal hu ing kolba wa yuhjibuhu lan nga'alini ya uklu gwel halal hu ing kolba an-nuhuri hadratillahi ta'ala saking manjing hadrah Allah ta'ala wa yukhriku syabah lan ngabosok akan ya uklu gwel halal asyabah ing awak kang kaya dodot lamun jalma hayang wusul ka Allah Subhanahu wa taala langkah pertama eta kudu taubat tina sakabeh nu ngaran dosa gede maupun dosa leutik termasukkeun nyaeta persoalan-persoalan anu khilaful aula termasuk persoalan makruh terutama kesalahan dihasilkan ku 7 anggota badan ulah mata pelaku dosa jeli pelaku dosa sungut pelaku dosa lengan bedeng parji jeung suku ialah 7 anggota badan sebagai pelaku dosa sehingga dianjurkan kurang setiap istighfar teh minimal 7 kalimah istighfaran setiap tiap eta anggota. Astagfirullahaladzim pertama niat istighfaran mata, kedua istighfaran jeli, katilu istighfaran sumut dipakai, kaopat istighfaran leungeun kiri kanan,
kalima istighfaran beuteung anu geus asal seueur jeung ngeunah bae. Kabenar istighfaran parji asal cer bae. Kasujuh istighfaran suku kiri kanan. Kaditu nama bebas 1.700 kasawero. Beres tak kitu naik nyata kudu ngajaga kondisi nyata beuteung ulah sampai aya salah sahiji makanan maupun minuman sanajan satetes asup kana beuteung urang anu sumberna teu halal berarti haram. Dan sebabna urang kudu ngajaga nyalametkeun beuteung tina sakabeh kadaharan maupun minuman anu haram kusebab setiap-tiap kadaharan maupun minuman anu sumberna teu halal yukosil kolba hiji ngakibatkeun hatena bakal telas. Bakal lebih teras daripada batu, bahkan batu masa teras-teras bisa diakalan make nu ngaranna palu. Teu beunang make palu bisa diakalan melalui dibeuleum pasti belah. Teu bisa dibeuleum bisa kurang batu diaduk-adukkeun jeung batuna bisa belah. Tapi lamun hate jelema kusebab barang dahar anu kurang halal nimbulkeun teras hate hiji moal narima kana nasehat bagus. Ciri tah lamun jelema geus hate dianggap teras. Jadi urang nilai teh geus teu kudu nyetah nananyakeun. Jelema nyetah narima nasehat bagus. Air berarti hatena leus. Sanajan ieu nasehat timbul ti sahandapeun. Sanajan ieu nasehat timbul di jalma anu biasa bae. Sanajan ieu nasehat timbul di babaturan keneh. Sanajan ieu nasehat timbul di deungeun narima tah hatena oh bener. Oh bener. Berarti ya hati lulus keneh. Tapi lamun misalkan teu narima kana eta nasehat bagus baik datang nanti saha bae ge cuman jawabna hiji jae ge geus nyaho pos kitu mah teu kudu dipadahan. Kalau henteu ciri hatena geus teras. Lamun sia nyaho baru dilakukeun ti kamari tuh. Maka cirinya tah jalma anu hatena teras kitu sumber paling utama barang hakan teu diurus halal haram dihakan asal seueuh kana beuteung ngeunah kana sumut. Nimbulkeun teras hate. Cirina teras hate secara dohiriyah moal daekeun narima pamagah anu timbul di sesama. Atawa cenah ge daekeun narima pamagah ngeun aya syarat. Aing mah daek narima bener. Kudu nu magaan aing mah pangkat ge buya. Daek aing daek. Sia mah leutikna aing. Dik narima kumaha sia jeung aing loba aing kan uyahna. Wajar aja sia mah miskin. Uyah bae dahar kan. Maka kusebab itu telasna hate moal bisa tah diubaran. Kumaha cara kubaran telas hate? Cek Kangjeng Rasul dianjurkeun lamun jelema teras hate eueuh deui anu bisa ngubaranana iwal melalui tata cara puasa. Panjenengan ge puasa karena eta puasa teh ngosongan beuteung tina masukan-masukan lahiriah ke tungtungna anu tersimpen di jero beuteung urang dengan sendiri keluar berganti ku masukan anu anyar. Hiji tah rahasiana mantap kudu puasa. Anu kadua rahasiana apabila beuteung urang teu diasupan masukan makanan maupun minuman ieu di jero beuteung nimbulkeun hawa panas. Nimbulkeun hawa panas teu kauk neuleuh ka jurubul hayangakan bae. Sehingga ieu hawa panas bakal ngabakar kana daging jeung getih anu ngalir dina awak urang sehingga bakal mencair keluar berupa kesan enak. Maka di Kangjeng Rasul lamun urang hayang ngaleungitkeun anu ngaran sifat telasna hate kana hal bagus
teasna hate kana narima nasihat, maka mau tidak mau hayang usul ka Allah kudu ngalaksanakeun teori nyaeta puasa. Puasana dengan catatan kumaha? Hiji, puasana ulah mengada-ngada. Begitu biasa, orang lamun dahar sehari-hari teh begitu buka jeung sayur ke kondisi puasa ya aku mesti sayur bae. Ulah jangan eueuh. Puasana seperti itu. Lamun biasana misalkan dia mah puasa, lamun teu puasa urang dahar misalkan dia mah setengah piring atau kebukaan setengah piring mah ulah mengada-ngada. Supaya naon? Supaya jelas bahwa puasa urang teh tujuanna keur ngaji di rohani supaya ulah rugi deui tah kana barang haram. Tak kumaha lamun seperti biasa nama cenah ge dahar asa begitu berhubung puasa coba wae na ngutang heula tuh es aing keur puasa ieu ada mah lainna naon lainna ngalengit ngaji di rohani palah nyin ka rohani tah wae na bae pakutangkeun kalapa aing keur puasa ieu ngono lain gitu puasa tara masukkeun puasa jeung di luka dua lamun hayang ngalengit kieu leusna hate teh kudu ngareurangna puasa pentingna wauh-wauhkeun roh urang ka Gusti Allah dengan cara lobakeun nyebut asma Allah baik eta kalimat zikir baik eta kalimat istighfar baik tasbih maupun naon bae sehingga supaya kondisi beuteung lapar sumut munajat ka Gusti Allah ngarasa bahwa diri urang lah geus loba jasa ieu salahna. Maka lamun misalkan jalma beuteung lapar cek sebahagian ulama ngadoanana sok rada husu beda jeung beuteung seubeuh. Lamun jalma kantongna kosong ngadoanana sok rada kebal. Rada kebal bacarana kantong pilu kebal ngadoanana. Lamun jalma sarua beuteungna eta naon teu kosong sok rada husu hasilna. Tapi lamun jelma kantong da pilu nah itu lagi saya sebenarnya doang mah beuteungna seubeuh atuh langsung baca ngap neuk di tembok lo geus bisa urusan dia mah itu geus Fatihah geus hees begitu amin gudang balik geus tuh nah sebabna maka dianjurkeun hiji nyaeta puasa anu kaduana adalah niatan Allah baik dengan cara berzikir maupun berusaha anu tujuanna naon tujuanna ngosongkeun ieu awakna teh tina barang-barang anu halal anu ngawariskeun kana teasna hate. Nah kumaha lamun urang teu jubaran ieu teasna hate anu asalna mah teu daekeun narima kana nasihat bagus begitu diantepkeun bae engkena bakal ngamusuhan kana bagus. Naik tah anu asal nama teu daekeun narima doang kana bagus kebel jeung kebel mah ngamusuhan kana bagus sehingga moal dibere rasa resep kana ngaji moal dibere rasa kabita kana salat moal kabita kana ngaji moal kabita kana tulung pitruk moal kabita kana zikir moal kabita kana musma kabeh. Nah coba karena digambarkan teasna hate teh cahaya iman alutik dibungkus ku aspal mungkin kabel mungkin kandol eta penghalangna cahaya iman gara-gara teu diurus begitu asupna makanan minuman anu kurang halal. Maka awalna mah teu daekeun narima doang karena persoalan bagus kebel-kebel mah bakal hewa karena persoalan bagus. Nah sebab tadi tekang jeung Rasul teh setiap barang anu kurang halal ngajadikeun penghalang kana cahayana ma'rifatullah dina hate urang. Bahkan selain daripada eta wa yudlimu bakal nyieun hate urang teh poek. Terus kumaha poekna teh lebih poek daripada petingcu sebab poekna hate minta mempertimbangkan halal jeung haram yang penting sebuah baik teu mempertimbangkan boga batur apakah boga urang
untuk mempertimbangkan lingkungan, untuk mempertimbangkan dulur, untuk mempertimbangkan leutik. Pokoknya aing nu paling kolot, aing nu paling berhak menang loba. Kusebabnya anak lalaki nyana nu berkuasa, kusebabnya anak kolot nyana nu berkuasa. Tiga sesuai nah hate untuk mempertimbangkan halal tah haram ya aing, bener tah henteu ieu ataupun akur tah henteu jeung agama. Yudlimul qolba, barang kurang haram bisa ngahasilkeun kuek na hate kana bener jeung bakal kuek na hate kana ngakui kana hal bener. Keur sanajan bener salah bae ceknya nama. Moal bener. Maksudna karena tadi bahwa barang haram teh bakal ngalir ka nu ngaranna getih, getih ngalir kana mata, getih ngalir kana leungeun, getih ngalir kana suku, getih ngalir kana otak, getih ngalir kana sumut sekujur badan urang kaaliran putih. Lamun eta getihna sumber haram, sakujur awak urang dianggap haram ku Gusti Allah asup ka surga. Bahkan leungeun jadi kuek, leungeun kumaha kuek ka leungeun moal daekeun digawe bagus burak wae leungeunna. Karena kuek leungeunna. Mata moal daekana bagus kuek mata nangis. Bagian haram aduh yo itu air. Aduh bagian haram berarti matana kudu posan eta. Bagian aljore kadenge mata. Soalna mereka hari ieu cenah. Bagian ngaji mah tegangnya korek berarti eta jelina geus kuek. Loba barang haram dan getihna. Iya mah juga wayu dimuhu bakal kuekeun kana sekujur badan urang. Sebahkan akal engkena kuek. Mah kuekna akal moal mempertimbangkan halal jeung haram, moal mempertimbangkan hak jeung batil, moal mempertimbangkan dulur apakah lain, moal mempertimbangkan nyata kolot apakah budak. Yang penting aing menang, aing senang kumaha bae eta mah carana menunjukkeun akalna wayu limul qalba, barang haram bisa kuekeun kana ngaran hate, engke hate moal bisa marentah bagus kana anggota badan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzukira lan wis den sebut aidan halemani. Wa bi kitabillah kitabin saya kitab Rafiqit Tulabi, nyata kitab Rafiqit Tulabi. Wa fi kitabi Rafiqit Tulabi lan kitab dalam kitab kang ngarewangi pirang-pirang kang lebih di ajril arifin. Di ajalil arifin kedua agung-agungi ahli ma'rifat kami Asy-Syaikh Muhammad Jasdi. Nyatane Syekh Muhammad Jasdi naklan ayunukil an Syekh Suyuhi qala. Ngantikan Syekh Muhammad Jasdi qala naik Nabi sallallahu alaihi ra'aitu rijalan min ummati. Inni satune sun ra'aitu iku wis ningali sun rijalan ing pirang-pirang wong lanang min ummati saking umat isun. Di Lailatul Miraj ing dalam Lailatul Miraj aronihimu wa ta'ala kang ningali akan ing isun ing ummati sapa Allah ta'ala fi maqaming dalam maqam isun wal maqamil mahmud dan tempat kalian puji. Wa walate maqamil mahmud alladzi la yusyariku kang orang ngarohin nabi ing dalam maqam wa rusasa nabi sallallahu alaihi wasallam minal anbiya saking pirang-pirang nabi lan pirang-pirang rusul wal aulia lan pirang-pirang wali umat kang nabi intah wis kato kitab Rafiqit Tulabi. Kangjeng nyata kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersewaktu di Isra Mi'rajkeun eta melalui perjalanan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa Kangjeng Rasul dikumpulkeun beserta roh-roh para nabi, roh para rasul jeung para wali ulama anu terdahulu. Sehingga kuayana Kangjeng Nabi hadir di Masjidil Aqsa, Allah menginstruksikan seluruh roh para nabi, para wali kudu datang ke Masjidil Aqsa bikin manggihan Kangjeng Rasul.
Sebab Kangjeng Rasul teh dat anu teramat mulia paling agung eueuh deui nu ngaleuwihan mulyana Kangjeng Nabi eueuh deui anu bisa ngamulyaan kana kaagungan Kangjeng Nabi sehingga saha bae anu patempel jeung Kangjeng Nabi otomatis ieu jelema kabawa mulia. Contohna mana? Para sahabat. Para sahabat berang jeung penting dibarengan ku rasa iman dina hate kapanggih jeung Kangjeng Rasul sehingga ieu gelar sahabat melebihi gelar para ulama. Gelar para sahabat melebihi gelar para wali. Bahkan gelar sahabat teh melebihi gelar para wali jeung nyaeta ulama. Jalma ngabogaan pangkatnya wali nya ulama dibandingkeun jeung sahabat anu paling terakhir otomatis luhur keneh pangkat sahabat. Alasanana karena para sahabat lah geus sering campur baurna jeung Kangjeng Rasul. Disebutkan generasi nyaeta kahiji ataupun disebutkan nyaeta kurun kahiji. Kadua kurun tabi'in, katilu kurun atba'i tabi'in. Bahkan saking agungna pangkat sahabat ieu teu kasebut pangkat sejena. Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali eta sumberna ilmu, gudangna ilmu. Ulah-ulahna ilmu dohir, ilmu batin dikuasai di sahabat anu opat. Sehingga ia sahabat keopatnya disebutkan madhab sahabat Umar. Seluruh para sahabat persoalan hukum mengacu karena salah seji keopat, baik ka Imam Abu Bakar maupun Umar, Utsman maupun Ali, seperti halnya orang Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali itu. Sehingga gelar saja tersebut. Nah air kemudian di bawah nadei pangkat tabi'in, sebab tabi'in eta ngalaman berkumpul bahkan berguru jeung sahabat. Sebab kebahagiaan cek Kangjeng Nabi pikeun jalma anu campur baur jeung kaula atawa jalma anu geus pernah bercampur baur jeung jalma anu geus bercampur baur jeung kaula sampai ke 27 lapis ka handap. Nah ieu ge Syekh Abdul Qadir ngajadikeun bermartabat kutubul aulia sebab memeh lahir geus dipertemukeun ku Gusti Allah jeung Kangjeng Rasul. Nah ku sebab ieu Syekh Abdul Qadir memeh lahir ge geus dipertemukeun jeung Kangjeng Rasul, mangka ditentukeun ku Gusti Allah Syekh Abdul Qadir lah sebagai pangkat kutubul aulia, pimpinan daripada seluruh para wali anu sejen dimulai mane zaman Syekh Abdul Qadir sampai ke kiamat termasuk ayeuna. Jalma lamun bakal piwalieun didatangan ku Syekh Abdul Qadir baik melalui alam yaqdoh, alam nyata ataupun melalui nyata alam ru'yah, alam mimpi. Kayak begitu mimpi dibere suatu wasiat ku Syekh Abdul Qadir Jailani pikeun dijalankeun leutik maupun gede eta wasiatna wajib diturutna ku eta jalma. Nah, begitu dijalankan langsunglah dibimbing Syekh Abdul Qadir Jailani melalui bimbingan rohani ngaranna. Kumaha tos bimbingan rohani jalma asalna mah sok daek ngalaksanakeun misalkeun maksiat leutik biasa nama jalma resep biasa ngabulak-balikeun kartu dina dampaleungeun teu betah lamun teu kitu. Main jojo, sholat jojo. Kebagian kabal, boga rasa dina iya ini dan amat, iya jangan sholat, ini sholat mah haji main deui. Sholat mah bersih, main mah kokotoran, jelma depan bersih, ini bersih ongkol, kokotoran lah, namanya bersih baik mah kokotoran. Timbul rasa hayang ninggalkeun karena perkara jorek. Setelah timbul rasa hayang, berusaha kerasnya Nabi diberi kemampuan bikin ninggalkeun ku Gusti Allah melalui cara kumaha bae
Nah iyalah jelema anu keur dididik rohani ku Gusti Allah. Sehingga dina setiap minggu aya peningkatan peribadahan, aya peningkatan semangat, aya peningkatan perilaku, aya peningkatan sikap, aya peningkatan iman. Nah lamun jelema geus per minggu ataupun per bulan aya peningkatan dina salah sahiji nu tadi, baik sikapna anu asalna boga rasa gumaluhung jadi rada rendah, anu asalna riak malulu jadi rada leungit, anu asalna kudu di alam bae sabeureut teh di alam geunteng nah urusan eta. Nah berarti ieu jalma menunjukkeun ku Gusti Allah keur diarahkeun, keur dituntun rohanina supaya mengikuti hiji jalan anu dipikareun ku Allah anu akhirna usul ka Allah Subhanahu wa taala. Nah kan tina pelebah ngajalankeun kos kitu ulah kaget di berbagai penjuru eta ujian bakal datang. Keur sewaktu urang ngalaksanakeun joreng mah rezeki asana ku gampang jasa sakali ngagaplehkeun meunang 200.000. Aing kudu gara-gara ieu hese amat tah ieu ujian tah. Maka lamun jelema geus usul ka Allah sok teu kuat pelebah dinyana tah. Pas beuteung lapar tuh aing di kana salat. Di Imam Ayun deui. Geus kakek mulai ngaji, sarekanan nih, nah pelebah kieuna maka cek Kangjeng Rasul al jannatu huffat bil makari wan naru huffat bis syahawat. Jalan menuju surga Allah eta rintangan perjalanan teu sesuai jeung hate bae, teu sesuai bae. Hayangna mah nyaeta duit, kok duit nyaeta cukup, ibadah jalan, ngaji teu tinggalin. Tapi aya bae selekna. Karena kayak dek, iya gering deh, jadi deh lah ya tak. Kayak minggu harap, pas begitu minggu harap, ayah dong ngondang, baru kayak harap di situ beta. Maka pelebah dinyaknalah ayah Gusti Allah dikeresakeun kuat, ayat itu dikeresakeun teu kuat. Kos kumaha bimbingan rohani awalna, bimbingan rohani Allah ka hiji hamba pikeun mencapai usul. Pertama aya minat dina hate hayang ngerobah gaya hidup heula anu hayang lebih baik, hayang mengenal Allah ataupun hayang mengenal agama heula, hayang nyaho hukum heula, kos kumaha sih salat anu sah, kos kumaha sih puasa anu sah, kos kumaha ieu Fatihah anu bener, kos kumaha sujud anu bener, hayang nyaho heula anak. Berarti tah lamun geus aya rasa kitu dina hate berarti urang geus mulai ku Gusti Allah keur dituntun rohani. Nah, maka hade begitu geus mulai ngajalankeun eta rohani di belah kaler aya ujian, di luhur timbul ujian, kulon wetan, keluarga tatangga waleun ku setan digunakeun pikeun ngahalang niatan urang kana bagus. Kan sebabna setan teu ridho salah sahiji umat manusia usul ka Allah Subhanahu wa taala ku sebab lamun saurang bisa usul ka Allah ieu bisa nyelametkeun ribuan jalma kena. Saurang usul kana Allah dina poe kiamat Gusti si anu salametkeun tuh ku sebab di dunia nya sebagai batur kaula disalametkeun ku Gusti Allah cek sana aturan jatah aing leupas akhirna. Maka setiap jalma nu usul ka Gusti Allah di berbagai kondisi, berbagai situasi digunakan ku setan hawa nafsuna sebagai alat penghalang urang, digunakan nafsu pamajikan, digunakan nafsu kolot, digunakan nafsu anak, digunakan nafsu tatangga, digunakan nafsu saprofesi. Kumaha bae carana cek setan yang penting anjeun ulah usul ka Allah Subhanahu wa taala. Maka insyaallah qadir begitu geus kapanggih Kangjeng Rasul langsung mulai dididik secara rohani ke alam rohani. Nah bae di Kangjeng Rasul geus ditentukeun ku Gusti Allah lahir ke alam dunia jadi wali kutub. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
وسيلة يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعز سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وبيائها وقوت الأرواح وفدائها وآله وصحبه وآله وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اهدنا صراطا مستقيم اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وأبواب فضلك أبواب جنتك صل وسلم وبارك على